Sampurasun tah. Aya Mang Aming, Mang Amingnya. Tukang buah anu tenar, on tenar saha Halo Cileungsi. coy, halo. Oh, halo tuh nya. Halo, halo, halo. Aya naon tah, aya naon, aya naon. Tuh, dipinjeunan Mang. Halo, halo, halo. Ya, asli orang mana? Asli orang mana? Orang mana ya? Mana? Toga imah. Cing di kolong jambatan kan flyover. Nah, datang dia kita tangkalna leubeut keneh lah. 2 jam deui saya gitu ya. Wing ngaleboknan. Ngalebok eta tah. Tah, ngalebok teh ngomong dah. Kemana tuh? Nangan duit lah. Oh, nungguan. Naik nangan 2000 lecek. Nungguan di Baben ku aing. Halo, halo. Dadah, ya. Dadah, dadah. Subreknya. Oh, gitu. Nonton ini manusana. Rupi-rupi katuangan dijual ku anjeunna. Aya tahu. Garing yo. Le. 2000 sakitu 2000. Teu kudu moe, teu kudu ngala cau. 2000 ngang cau. Tahu ka duit. Bisa lanjut ka Mang eta Mang Aming mah. Lanjut bisa. Mau ke bisa. Coba kanyawan. Mun tilu teh goceng. Mana mah? Tenar pasar Cileungsi mah. Anjeunna mah. Itu, menang. Lain produksi anjeun. Nang meuli anjeun dijual deui. Lu pelanggan kali itu tuh soal tuh. Tukang jahit kabeh pelangganna tukang buah eta. Ma Aming pokokna mah. Lain Aming itu lain, Aming tukang buah. Lain Aming artis lain. Oh nya, tasnya ih. Oh gitu. Sampurasun.